Assalamualaikum pemirsa. Wilujeng enjing, tepang deui. Sareng abdi Nadia jeung rerencangan abdi Lucy dina acara Warta Bogor. Ayeuna urang bade ngabahas salah sahiji tempat anu kasohor di Bogor. Anjeun penasaran teu urang reka mana? Wah, emang urang reka mana? Urang reka tempat wisata religi anu aya di Sentul Bogor, nyaeta Masjid Az-Zikra. Oh, abdi terang Masjid Az-Zikra, atanapi tajan pernah datang. Kumaha sih suasana di ditu teh? Nah, kabeneran di ditu keraya cara. Tim urang geus aya di dinya. Yuk langsung weh ka tim urang. Masjid Az-Zikra atawa anu ti heula dipikawanoh Masjid Muammar Qaddafi mimiti diwangun dina warsi 2001. Kalawan lega tanah kira-kira 12.600 meter persegi sok dipadati kalawan nu datang anu hoyong berzikir saya ti lokal atawa mancanegara. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik deuit di acara Wilujeng Bogor. Ayeuna urang geus sampe di Masjid Az-Zikra Sentul Bogor. Di dieu teh aya pangajian rutin unggal sasihna di minggu pertama. Nu datang ka dieu teh teu naktu urang Jawa Barat unggul. Seueur nu ditanu di luar pulau. Ustad nu ngasih ieu acara teh Ustad Arifin Ilham, selaku pemilik ieu masjid oge. Hoer Apandi. Asalnya di mana? Asalnya di Nanggewer. Oh, Nanggewer. Sabaraha sering bapak ke dia? Alhamdulillah, rutin. Iya, unggal sasi gitu. Iya. Naon hal anu ngabuat bapak hayang ke dia, hoyang ke dia? Hoyang dia, we, jikir gitu. Iya. Pamadegan bapak, naon daya tarik di Masjid Az-Zikra, iya teh? Dengan tenangnya, benar. Menurut bapak? Oh, cuma diulang coba. Menurut bapak, naon daya tarik dari Masjid Az-Zikra? Daya tariknya ya cukup besar, oke, gitu. Karena bisa angkat jamaah di mana-mana gitu, bisa menghubungkan jamaah di mana-mana gitu. Sebab karena ke zikir. Ya hati jadi tenang gitu, jadi ingat ke dosa segala rupa gitu. Kumaha kesan bapak sanggeus miluan pengajian di dieu? Ya gitu, tenang gitu, terus pas nanti aya beban we, jadi ingat ke dosa we gitu, terus hayang istiqomah dina kabeneran gitu. Yaudah, sakitu aja ya pak ya, makasih hatur nuhun, assalamualaikum. Wah ramenya. Muhun seru saking ramena abdi jadi lapar. Nah, kabeneran ayeuna lebet ka segmen kuliner. Ayeuna urang ka daerah Jalan Ahmad Yani. Wah, Jalan Ahmad Yani di dinya aya basa nu unik loh. Oh, abdi terang, nami tempatna oge unik pemirsa, nyaeta baso bujangan. Kira-kira kunaonnya bet dinamian baso bujangan? Daripada penasaran, yuk langsung we ka rekan urang. Saha nu henteu wanoh kadaharan baso. Nya hampir sadaya golongan dikaresep ieu kuliner. Tah ayeuna urang bade ngabahas ngeunaan kuliner baso ieu. Kanggo anu mikaresep baso bisa nyobian di kafe baso Bujangan. Kafe baso ieu kakencara unik, kalawan rupa-rupa kuah baso anu unik. Kafe ieu atos muka cabang di Bandung, Jakarta, Sumedang, Surabaya, Malang, Garut, Cimahi, Tangerang, jeung Depok. Kafe baso iya oge nyadiakan rupa-rupa kuliner baso serta mie. Kafe iya ngadep di lokasi yang strategis nyaeta Jalan Ahmad Yani Blok Teksa nomor 20 genep Taneh Sereal Bogor.
Warta, ayeuna urang tos nepi di salah sahiji warung di Bogor, yaitu warung baso Bujangan. Badenya ho kumaha dan naon wae kadaharan anu aya di warung baso Bujangan? Yuk, kita kajero. Black yamin, mie yamin, tanapi warnana hideung. Iya kuahna, iya ada baso mozzarella. Iya yamin, kuahna kuah taicha. Anu iya baso wagyu penyet. Ayeuna waktuna urang nyobian rupa-rupa kadaharan anu aya di baso Bujangan. Baso mie yamin, black yamin. Baso mozzarella na. Rasana seperti baso biasa na, tapi ayam beda ayam ciri khas na. Lamun penasaran, datang ke baso Bujangan Bogor. Tempat dulu. Aya baso wagyu penyet. Bisa ditingali loba cabena. Iya, mie amin. Kuahna kuah taichan. Kurang cabian ya kuahnya. Lamun, anjen, beki, pedas, kudu datang ka dieu. Terus minumanna di dieu aya es jeruk Bujangan. Iya, minuman khusus anu disediakan di warung Bujangan ieu. Yuk, cobian. Tah, sakitu wae ti abdi ngeunaan baso Bujangan. Hatur nuhun. Aduh, orangnya jadi lapar. Muhun, tadi basona ketinggalan roast pisan, tapi jadi hoyong. Tapi nyaahnya wartanu tadi jadi akhir perjumpaan orang. Nya pemirsa, jadi sakitu hela perjumpaan orang. Abdi Nadia, jeung Abdi Lucy. Hatur nuhun, wassalamualaikum.